Sim kuring mau di iya karesan engke nga request atau nabi mundut ke Kang Yayan kan cobi ah pang nyanyikan lagu almarhum kunaon sim kuring mundut atau nabi nga request ke Kang Yayan kumargi salah sawios anu janten inspirator atau nabi jadi janten inspirasi Rika Rafika almarhum Haji Darso Hendarso engke salah sawios lagu Kang Yayan baris midangkeun lagu karyana anu dipopulerkeun ku Darso Hendarso. Salajengna aya recycle lagu Kang Yayan tadi disebutkeun. Cobi nyungkeun lagu nan ieu. RR Holing pasti uninga kedah gaduh koleksi VCD. Jajakan di pilih cinta.
rupanya gawas rupanya nulawas iya aku kemana jadi mana yeah.